Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra tepang deui sareng Kang Arit dina acara dongeng Sunda. Dongeng Sunda nutos maneh nutos matuh dicandak ku Kang Arit dina channel Kang Arit. Dongeng Sunda anu nyanak judul ku Indung. Alhamdulillah eta teh tos nincak kana sari ka-27. Mudah-mudahan mitra ieu dongeng teh ngajantenkeun landong kanggo mitra nuju ngahuleng nuju ngalamun nya. Mudah-mudahan mu ngalamunna ulah teuing teuing gitu. Sakedik gitu ahulengna. Saya nama sareng Cikopi mitra aduh raos. Pom ibu-ibu mah sareng seblak. Dongeng Sunda Buk Indung kamari teh dina seri ka-27 nyaeta nuju nyarioskeun Lastri. Alhamdulillah si Godek sareng si Dekil ayeuna tos insap mudah-mudahan we insapna si Godek sareng si Dekil teh ngajantenkeun aman kanggo keluarga sadayana. Tayana teh Lastri bade ngajajab si Godek sareng si Dekil intina bade nyuhunkeun dihapunten ka warga anu salami ieu tos dianiaya tos didoliman banginten nya margi salami ieu kampungna anu disebat kampung Cikupa teh tos diranjah bari waktos anu sanes saeutik. Mitra sadayana supados teu nyangkolongting kana waktos sumangga dongeng Sunda Buk Indung kurang kawitan bae. Der ah ayo atuh mamang urang tepungan eta sepuh anu aya di kampung Cikupa mumpung siang keneh kitu cek Lastri. Oh mangga mangga nyi atuh anu saterusna tiluanana nuju ka kampung Cikupa tekung si Lila Lastri jeung si Godek si Dekil geus asup ka kampung Cikupa. Tapi barang serog kadinya barang katempo ku warga eta warga cing balecir lalumpatan bari kituna teh gogorowokan. Malahan maharita aya anu keur nanggung jukut an keleweng eta eter jukut dialungkeun belecet manehna lumpat. Ayeuna lumpat ngabecir teh sirikna sagala ditengar sagala dikait bakat ku sieun jeung reuasna. Kitu deui anu keur mang arita teh anu nanggung suluh ancun suluh terus diecakeun terus manehna lumpat kumaha we anu diudag ku maung. Hari ibu-ibuna kencang muru anakna anu keur arulin pan biasa hari pasosore mah barudak teh sok arulin di buruan. Aya anu sonah, anu galah, anu main kaleci rupa-rupa we kaulinan
zaman baheula da intina mah kapungkur mah sok aram nate diburuan da tempat aram zaman kapungkur mah lega teu sirikna dijewang eta leungeun budak teh terus dibawa nyaeta diasupkeun ka jero imah teu sirikna digusur terus pantona ditulakan atuh sakedeung ge eta lembur ngadak-ngadak sepi siga eueuh jalma an kadengewe hawar-hawar anu tulung-tulungan tulung tulung bangsat bangsat tulung tulung gitu nate eta sora meuni rame akhirna melas eta sora anu tulung-tulungan teh geus teu kadenge deui atuh mitra sakedeung ge eta lembur ngadak-ngadak sepi sigawe jalma kumaha we gaang anu katincap kabeh ngaringkep di jero imah kitu nate bari ngahep-hep esa ngorolok beungeut sepa ari budakna cing gararewek careurik atuh sebagian mah dibekem da bisi kadengieun ku si godek jeung si dekil lastri nepikeun ka gogodeg nepikeun ka kitu-kituna pengaruh si godek jeung si dekil bener naon anu diomongkeun tadi warga ningali rentang-rentang manehanana nepikeun ka si ganun ngalimaung hari-hari ta si godek jeung si dekil tunggul we kitu nate bari murubut ku cepanon ras inget kana dosa anu geus kaliwat hirup salila ieu nganyeun masalah jeung masalah salila ieu hirup man manehna nyen cucuk rungkang di masyarakat salila ieu manehna ngan seukur nyen kasusah jeung kabingung keur warga nu aya di kampung Cikupa nu watir mah boga anak domba hiji meunang ngagaduh dicokot ngalawan jelemana diteungeuh ras kadinya segruk si godek nyegruk cirik asa kanyerian lamun bisa mah cek pikiran manehanana hayang mulangkeun deui kana kajadian hirup tapi geus kumaha aya paribasa mitra nasi sudah jadi bubur sakitu ge alhamdulillah aya pitulung Allah manehna bisa keneh tobat babalik pikir ngancek pikiran si godek ngaran aya keneh harta nu di manehna janji dina ati rek dibalikeun deui ka warga sok sanajan geus loba anu beakna ngan ieu mah aya susah sesa sautak saeutik pasti rek dibalikeun geus loba urang dinya anu dianiaya ku manehanana geus loba harta bandana anu dipaling ku manehanana jeung geus loba jelema anu tilar dunya akibat ku kajahatan diri manehanana sorangan kok lastri nyarita sabar mamang sabar yuk ayeuna mah urang tepangan bumi patua atanapi bumi palebe itu cek lastri oh mangga mangga nyi mangga mamang ngiringan itu cek si godek hari-hari taya dua lalaki anu tadi lalumpatan tapi lompatna
teu ka imahna tapi ka imah palebe lempangna tarik siga anu di udag-udag ku Bagong teu mikirkeun ka nyeri sukuna anu ti kalarait jeung ti tarajong kana batu belecet budak dikaitkan akad geblug parejat udang deui kituna teh bari haheho kesang geus masihan awakna geus ngorolok cibreg kumaha we anu mandi cilong luncat ngaluncatan solokan berengbeng lumpat deui bari jeung tulung-tulungan tulung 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 ari ngaranna nyaeta anu hiji Mang Usin ari anu hiji deui Mang Kidi tepung silila Mang Usin jeung Mang Kidi geus nepi deui ka imahna palebe ngan teu bareng paudag-udag patutur-tutur hari-hari ta palebe keur tonggoy we maraban anak hayam keur maraban anak hayam anu karek pegar harita teh ai marabanana diburuan dameh lalega pikiranana kituna teh bari disasarung we da ngingetkeun geus waktu burit ari awak palebe keur nonggeng we harita teh keur neuneun para hayam teu kanyahoan heok keduh ditengar awakna ku awak Mang Usin waktu palebe mending ngakoak nyarewasnya nyeri awakna labuh banget nanti susut pisan kana taneup aduh kejo gelo sia kunyuk rawun edan kitu cek palebe bari kukulutus atuh hayam anu keur nyaratuan cing garapak aya anu kaluhur aya anu kakenca ka katuhu digebah satarikna rek reuwas kumaha tuh tong boro hayam jelema ge reuwas ari Mang Usin ge sarua awakna ti susut bokaha Mang Usin mah bibir jeung beungeutna kana tai kotok anu anyar kaluar anu anyar dikaluarkeun tina bujur hayam atuh Mang Usin meni jejebris bari nyusut tai kotok dina bibirna lumayan mitra rasa pait jeung pahangna aduh gelo ngejul nah ari sia hayam modal sangeunahna di mana sia teh kudu sadar yen rek aya aing ka dieu kituna teh bari jeung kukulutus amak meureun di ditu nama padahal hayam mah teu boga dosa teu boga salah manehna anu salah manehna nu nyieun dosa ari ta palebe koneal hudang an gantawang nyarekan ka Mang Usin Usin ari sia geus teu eling sia teh geus ebel ti rahasia gelo ti rahasia teling aing ditengar teu pupuguh sia teu gugur teu angin kawas anu ebel sia sia teh teu neuleuh teu gableg mata teu gableg cedo aing sakieu gedena ngajentul malah ditengar kitu cek palebe kitu teh bari dipopolotot nafsu lain di kieuna pangpakna mah reuwas kareureuhnakeun atuh keur nongeng ditengar satarikna aduh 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 palebe punten punten anu kasuhun aduh palebe sanes teu sopan ka sepuh punten
kuring sosok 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 sia nyosor bibir sia nu monyong kunyuk sia tu hirup teh montong sok-sokan lamun lempang sing hati-hati komo sia lumpat sia mah kawas gablek cokor opat kunyuk itu cek palebe sanes sanes sosokan gitu palebe abdi teh soak gitu cek Mang Usin soak mata sia kunyuk gitu cek palebe terus palebe ngawak-wak Mang Usin teh dibere pisan kesempatan ku palebe dina kerek nyarita diparak-pak terus kumaha we bangsat hayam benang ku hancipan dikepugan terus nepin kamung serat rek ngomong cekuk pan rek ngomong cekuk Mang Usin ngekitu karek-karek ap calangap gebes harita ge rek nerangkeun digebes deui montong calangap sia ayangnya tuh maka dapur awas anu pieu sia mah rek ngomong calangap unggul morek nya capek aya soraan gitu cek palebe atuh Mang Usin teh bingung handuk nama Mang Usin teh cep jempe percuma arek ngomong ge da manehna memang salah begitu teh mah wajar manehna bakat sieun keur kitu jol Mang Kidi kitu nate bari katingali ada nareng hapranjuk esang baseuh saawak-awak atuh Mang Kidi nafsu ninggali Mang Usin lain laporan ka palebe malah parasea siga anu maseakeun anak hayam hei Usin ke palebe hop urun lah boloh pasea itu si godek jeung si dekil jeung batuna geus deukeut kalah ka pasea siga nu bungah neuleuh bangsat garong begal ka dieu teh maneh deui Usin datang pangheulana ari datang ka dieu baceprot sia mah kitu cek Mang Kidi itu nate bari melak cangkeng dengekeun Usin oge palebe teh kawas lain kolot deui ku sarwana matak eta geus pareot oge geus kolot kudu mikir kudu kumaha geus kieu kitu cek Mang Kidi kitu cek Mang Kidi bari panonna burial gonjalik nafsu lain di kieuna atuh ngadenge ngaran nyangaran si godek jeung si dekil palebe meni calawak soak lain di kieuna reubeus kareuhakeun kaamek tadi ka Mang Usin ngadak-ngadak leungit asa ngadenge maung hareupeun irungna pok Mang Kidi nyarita deui Mang Kidi nafsu sabab omonganana saolah-olah teu ditanggap ku palebe jeung ku Mang Usin hei palebe aing calawak siga budak hayang nyusu ye kudu kumaha itu si kodeg jeung si dekil bari jeung aya baturna geus deukeut sok mikir kumaha carana itu cek Mang Kidi beuki nafsu palebe gancang istighfar astagfirullahaladzim la haula wala quwata illa bihil aliyul adim itu cek palebe ayeuna mah hatena rada leler
atena teteg deui pok palbe nyarita naon mangkidi aya si godeg jeung si dekil kitu cek palbe siga anu teu percaya kana omongan mangkidi ieu lebe kuring ngomong tita tadi karek kadenge eta abong pajabat celina dina tarang rakyat gegerewekan ti didenge sumohon palebe yang terhormat yen aya si godeg jeung si dekil malahan mah dibarengan ku budak ngora manawi tos katangkap ieu cariosan abdi itu cek mangkidi bangun kesalna keur nyarusuh nyasieun ari palbe kurang nangkep padahal mah palbe lain kurang nangkep da tadi manehna basa ribut jeung Mang Usin teh pok palbe nyarita malikeun ka Mang Usin hei Usin nah maneh teu nyarita teu nyarita ka dewek yen aya si godeg jeung si dekil sia mah kalakah neungar aing atuh jadi aing disalahkeun ku si kidi itu cek palbe balik nyalahkeun pok Mang Usin nyarita aduh ari palbe pan kuring rek nyarita tapi kan setiap kuring rek ngomong palbe norostos we terus ngomong jika nu jadi bere kesempatan rakyat ngomong teh palbe mah da asa pangeunana makana palbe upami rakyat made abdi nyarios pasang tah jejewir teh nah rakyat teh rek nyarita naon lain sentimen wae ka rakyat leutik teh akibatna kieu matak palebe dijen pupuh lembur oge supaya bijaksana cobi pasihan kesempatan ke rakyat leutik ngomong jeung lamun rakyat leutik rek ngomong teh ulah dianggap nu teu puguh komo curiga rakyat leutik mah model abdi dipaehan ge kojor atuh palebe bere abdi teh kasempetan keur cacarita itu cek Mang Usin ayeuna mah balik ngesang balik nafsu asa disalahkeun beureunan bari manehna can dibere kasempetan keur nerangkeun ka palebe Usin kidi hampura atuh palebe hampura we da tadi mah rek teu reuas kumaha rek teu kesel kumaha palebe keur neungar keur nonggeng ditengar pan kumaneh untung jajantung palebe teu ragrag amun ragrag kumaha itu cek palebe palebe mah ari masalah jantung mah gampang ganti we ku jantung cau meh celina adenge itu cek Mang Usin bari jeung nyungcung ari sia ngajak ribut ka aing Usin dar sia itu cek palebe bari singkil kitu na teh bari masang kuda-kuda nafsu meureunna nya ge aing kolot aki-aki sia soal diadu malah rasana aing can pernah dipanglumpatkeun aing geus menta dihampura sia nu salah sia nu popolotot hayo maju sia kitu na teh palebe bari nyokot cukil nyaeta paragilun teh di amang-amang ka Mang Usin
atuh mangkidi nafsu hauk mangkidi nyarita bari ngahauk balbe usin sia terek ararepel duaan rek teu areling rek nyucut sia teh hirup teh lamun rek galungan tuh di balong kagok aing mah pantas meureunnan pajabat ribut jeung rakyatna merebutkeun bebeneran bari bener mangan sasiki harus tunjung geus kolot lain areling beki garelo kitu cek mangkidi nafsu lain dikieuna pok palebe nyarita deui kidi hampura aduh malum geus kolot mah teu kaopa suat-suat tah ayeuna mah anu geus mah geus ayeuna mah hayo susulan patua kampung jeung Pak RT jeung bejaan anu sejena ayeuna pisan ditungguan kitu ku palebe kitu cek palebe atuh mangusin tetalangke gancang indit tidinya nyeta rek nyusulan patua kampung jeung Pak RT hari-harita palebe gancang asup Pak Imah nyata arek disalin baju sekalian manehna arek si beungeut da beungeutna tadi kana taneuh harita palebe geus kaluar deui geus siged malahan mah geus nyoren bedog hari-harita mangusin geus teu malire beungeutna anu pinuh ku tai kotok nyaeta tai kotok hayam cek Mang Usin alah nu kieu mah anggape vitamin C iraha aing kali-kali cenah nuang tai kotok ayeuna aya rezeki ti nu maha kawasa nya mangpaatkeun we rendang eueuh aya tai kotok atuh dasar ruah hayamna mah cenah kitu daging hayamna eueuh tai kotokna da tai kotok hayam nya lumayan oge palebe nyarita ka Mangkidi Angkidi hayu urang tungguan we urang tungguan batur ditepas urang bari padami kumaha yalusna yang da palebe can apal seluk pelukna itu cek palebe oh mangga palebe mangga kitu na teh Mangkidi bari nuturkeun palebe tekung silila mitra patua kampung Pak RT jeung warga didinya geus daratang abring kitu na teh bari marawa pakarang aya nu moal bedog aya nu moal parang aya nu moal halu wah rupa-rupa we aran pakarang dibawa malahan mah harita aya hiji aki-aki anu mawa arit dah tadi terek ngarit pas diajakan gue langsung indit pokona mah kabehanana teu lemor warga dinya geus gemes ngaran si Godek jeung si Dekil pok patua kampung nyarita ka palebe oh palebe ieu teh anu saterasna kumaha itu cek patua kampung pok palebe nyarita tah kieu patua Pak RT jeung kasalarea ayeuna mah eta nu ngaranna si Godek jeung si Dekil urang cangkalak we urang tewak aku ari diraponan ku sararea mah kuloban kieu urang teh nepikeun ka eleh nepikeun ka teu peunang keun pepeurieun ari peuting hese jeung lain hese pan urang anu sieun jeung anu jadi pikiran palebe asa teu kaharti nah eta si Godek jeung si Dekil datangna
berang-berang kieu siga anu rek sosoroh kojor eta mangkluk teh siga anu geus bosen hirup jeung make ngajak-ngajak batur yen informasi mati luan tadi teh cek si Usin mah itu cek palebe setuju palebe bener orang cengkalak kojoran lah jelema kitu batut mah heureun di dunya ge heureun urang sate lah mangkluk kitu mah rasaan mah dewek menyeri hate tak ku si bebengok si godeg teh ayam keur ngenog euy dicokot ukur nyileunglem digubug nogna digubug hayamna digubug sayangna diaut-aut nu gelo tah ayeuna mah kitu palebe urang cangkalak urang bawa ka Citaru urang seuseuh awakna di penting mah hese we dialana lain hese nu tadi teh palebe penting mah kuring anu sieun kitu cek obrolan eta warga kabehanana ge ngarasa gemes lain di kieuna undona kakerot jeung cek parangsa warga bener ari kulobaan mah piraku cenah cucunguk 3 siki ari ku puluhan mah nepikeun ka teu beunang sanajan si godeg jeung si dekil jago silat ari kulobaan wah cenah urang rongkop we malahan mah harita aya budak ngora lulumpatan bari moal kecrik atuh sararea rada ngaharuleng pok palebe nyarita ka budak ngora ari maneh komon batur mari bocah mah rek newak si godeg jeung si dekil ari maneh kalakah mawa kecrik rek ngecrik di mana maneh teh itu cek palebe bari jeung ngahuleng palebe salah sangka ing mah ka kieu rek ngalau atau ing mah rek ngecrik si dekil endekul antara mani jeung si godeg kan ari dikecrik mah gampang eta itu cek budak ngora bari seuri nyeleuk teuteung atuh sararea ge sareuri bener euy kecrik lah mujair wae nu dikecrik teh aya mah bagian garong urang kecrik euy satuju hayu satuju lah sip mantap tah mon mantap itu cek warga pok Pak RT nyarita deui mohon palebe upami kitu mah kuring satuju pisan tapi nah bade ditungguan di dia atau napi bade disapkeun ka ditu kitu cek Pak RT pok palebe nyarita deui urang papa gue ka ditu ari kitu mah urang teh jelas ulah nungguan di dieu urang papag ya tuh mangga setuju ayo setuju urang mah setuju lamun ditungguan di dieu bisi maneh kumaha ayo tuh bareng hayu atuh anu saterusna ping sararea ari ini rek newak si godeg jeung si dekil kitu na teh bari cing corowok cing corowok pakarang diacungkeun kumaha we siga anu rek perang atuh harita anu keur nyara rumput karana laki bari budak ngora jag-jag keneh mah asa kahatean kop kana pedog kop kana parang kop kana paneungeul terus eta bedog disoren bedog disoren kabaliutnya mitra punten cerut turun hilu kana abringan palbe atau eta abringan beki lila beki nambahan beki ngalobaan
itu nate bari eyah-eyahan kumaha we anu arek kaleuweung rek muru bagong saja jalan galecok ayeuna mah oi jeung urang poraran apa muntri poraran wah eta ngaran si goreng jeung si dekil tuman oi lain tuman sih ngomong teh tutumaneun gitu tah eta tuman awab teu pamikir kuring manehna ngan si kuring jeung anak hayam dewek oi nepikeun ka yatim piatu gara-gara si pepeungok si godeg jeung si dekil. Euy, yatim kumaha? Ya sia teh yatim pan indung bapana digobuk bonyok. Sia mah rupa-rupa wae. Oh, setuju urang koroyok we. Koroyok. Hadena mah oi, ame dikoroyok teh. Talian heula irungna, dudutan heula kumisna jeung godegna. Naon kuring mah aduh, keuheuh. Babengok eta dua manusia jeung sepak tosna we, mitra.